Teh, punten nya. Ari ieu teh sareng teteh saha? Teteh Tati, abdi nama abi teh. Oh, Teh Tati. Ari si Aana ka mana? Si Ana teh aya. Teu aya ka mana? Damel ka Abi mana? mah nyalira. Nyalira. Maksudna nyalira teh? Janda abdi teh. Aduh, baruk janda sih teteh. Oh. Aduh, sahabat, lagi-lagi saya itu ketemu janda lagi, sahabat ya. Entah kenapa ya, setiap vlog perkampungan saya teh selalu ketemu sama janda, sahabat ya. Termasuk si teteh ini ya, Teh Tati ya. Iya, Teh. Masya Allah, Teh udah lama menjandanya? Udah. Udah berapa minggu, bulan? Udah tahun, 8 tahun. Oh, udah tahun, Masya Allah. Kasihan 8 sekali. Jadi teteh itu kerja kemana-mana cari nafkah itu sendiri ya, Teh? Iya. Oh, jadi udah punya anak, Teh? Udah. Berapa? Satu. Oh, udah punya anak satu. Laki atau perempuan, Teh, anaknya? Laki-laki. Udah sekolah? Udah. Oh, iya. Kelas berapa, Teh? Kelas SD? 3. SD? Oh, iya. Oh, kalau 3 SD itu berarti umur berapa tahun? Nikahnya? Itu si dedeknya? Si dedek mah 9 tahun. 9 tahun. Oh, iya. Mudah-mudahan pintar-pintar ya anaknya, Teh, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, malam, sahabat semuanya yang selalu setia nonton video Ade Vlog. Bagaimana kabarnya hari ini? Mudah-mudahan kabar baik menyertai kita semua dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dan di video kali ini seperti biasa saya mau coba vlog perkampungan ya, sahabat. Saya mau eksplor perkampungan. Gimana, Kang? Terus ngarit? Oh, tuh ada si Akang, sahabat ya. Habis cari rumput katanya. Oke sahabat, di video kali ini saya sedang berada di perkampungan ya. Saya belum tahu namanya, ini kampung apa namanya ya. Yang penting saya sekarang sedang berada di perkampungan ya. Nah, saya ini mau coba lagi ngevlog di sini ya. Ini di daerah Sukabumi Selatan ya. Oke sahabat, saya akan melanjutkan perjalanan ya, menyusuri jalan setapak ya. Kemana arah si Akang tadi ya, yang bawa rumput itu ya. Tuh kelihatannya ke sana ya. Nah, dan di daerah sini sahabat, di daerah Kabupaten Sukabumi ini sedang dilanda kekeringan, sahabat ya. Nah, ini sawah-sawahnya juga pada kering-kering semua, sahabat ya. Di sini sama di daerah saya juga musim kering, musim kemarau ya. Dan mudah-mudahan kemarau ini tidak berkepanjangan ya, soalnya kalau di daerah perkampungan itu sekarang lagi kesulitan air ya. Jangankan buat bercocok tanam atau bertani ya, buat mandi aja kalau di daerah saya sudah susah ya sekarang ini. Oke sahabat, penasaran, simak terus videonya sampai selesai ya, dan ikuti saya terus. Nah sahabat, kalau di daerah sini rumput-rumput juga Udah pada kering-kering sahabat ya. Dan alhamdulillah saya jalannya dekat sama hutan di sini ya. Bukan hutan ini tapi kebun, kebun petani ya. Ditanami dengan pohon-pohon kayu-kayu yang tinggi-tinggi ya tuh. Tuh, sahabat. Nah, dan di sini nampaknya ini di ada kebun kacang ya. Kacang kalau di daerah saya ini namanya kebun suuk ya, suuk sahabat tuh. Nah, dan ini juga nampaknya ada kebun ya yang baru ditanam sahabat tuh, kelihatan baru tumbuh ya. Ini selain ditanam kayu albasia atau jengjeng ya, kalau di daerah saya mah itu kayu jengjeng tuh yang berjejer itu berdiri tinggi-tinggi ya, nararangtung ya, ini pangkal jengjeng sahabat ya. Dan di bawahnya ditanami cabe ya, sayur-sayuran ya, semacam sayuran ya. Nah, di sana juga ini saya kayaknya harus beristirahat dulu sahabat ya. Saya udah lama jalan-jalan di persawahan ya. Jadi kelihatan sebelah sana ada atau lewat, berarti itu jalan aspal ya sahabat tuh, kelihatannya ada rumah juga ya. Dan saya mau melihat mau jalan sini saja sahabat ya, lewat sini coba ya, menyusuri jalan ke sini. Nah, ini benar, ini kebun cabai sahabat. Dari mana airnya ya buat nyiramnya ini? Nah, di sini ada pohon jambu sahabat ya. Nah, kalau di sini ada pohon jambu sahabat, lumayan buat ngadem dulu. Aduh, enak rasanya ini, teduh ya. Tuh, sayang jambunya belum berbuah ya. Nah, kalau yang ini sahabat, ini cangkul ya, biasa digunakan oleh bapak tani ya, ini buat mencangkul di kebun ya. Nah, ini ada gentong ya atau drum ya. Ini airnya buat nyiram pasti ini. Nah sahabat, itu tidak kelihatan dari tadinya, itu ada tukang kebunnya sahabat tuh lagi nyiram ya. Saya mau tanya-tanya. Punten. Enggak. Aduh teteh, meni rajin. Nuju naon? Nuju nyiram cabe. Oh, ieu teh. Kebun cabe nya. Nya, kebun cabe. Masya Allah, usum halodo kieu mani rajin kieu si teteh. Nuhun. Nyiram cabe. Oh, nembe sabaraha minggu ieu teh cabena? Nembe aya lah atau sabaraha minggu nya. Tilu paling 3 minggu ieu teh nya. Tapi terus marontok nya. Kapan dipupuk ah. Oh, mohon. Alhamdulillah nya ai usum halodo oge. Teteh nya mesti tiasa ngebon. Ya caina ti mana ieu teh? Hah? Caina ti mana? Di sumur ah, aya sumur paling ditu. Oh, paling ditu aya sumur. Sumuran. Aduh, punten we ngawagal abi. Muhun ah teu sawios. Punten ari ieu teh. Kampung naon disebatna ieu teh? Kampung Pamoyanan gitu ah. Oh, Kampung Pamoyanan ieu mah nya. Hah? Kampung Pamoyanan ieu mah nya. Pamoyanan. Oh, Pamoyanan. Oh. Abi teh tadi teh tos palih ditu tuh. Muhun. Apruk-aprukan we ieu hoyong terang daerah ieu gitu. Nya. Masya Allah, kawatosnya ayeuna nuju Nuju musim halodo ayeuna teh, aduh. Janten watos kieu Gusti. Mohon biasa nama di sawah teh nya mani mayak pare harerejo gitu. Ayeuna mohon ayeuna mah mani linglak tinggalina teh, rumput-rumput oge tos kararingnya, tos gararing gitu. Tapi ningali dieu ieu si teteh mani kersa ieu ngebon. Alhamdulillah da caket ka zaman kitu, aya cai sumuran, janten caket. Sareng raoseun iuh nya dieu. Ari bumi teteh paling mana teh? Di palih ditu bumi abdi teh. Oh, muhun. Caket we ka kebon mah. Raos atuh euy caket mah. Iya, urang palih ditu ngobrolna di nu iuh. Oh. Panas di dieu mah. Nyiramna atos? Atos, tos seep ya itu. Oh, teu ngawagol abdi ya. Henteu wios, hayu urang palih ditu. Mohon kalau di sana beli oge, aduh. Ieu teh nuju apa kaprakan teh meni ngesang kieu. Rada capek, aduh. Namanya ayeuna penak sareng warga teh, teteh kaleresan penak sareng teteh. Ah, di palih dieu ah, iuh palih dieu. Oh, mohon. Iuh palih dieu, calik. Aduh, urang calik dina ieu we. Aduh, mangga teh. Oh, ieu nya. Mohon ieu sumurna teh. Tuh, sahabat, jadi kalau musim kemarau ngambil airnya dari sumur buat nyiram tanamannya, sahabat. Luar biasa sekali teteh ya, rajin banget. Aduh, teh raosnya ieu. Mohon we. Tos tos ti enjing namalna di dieu. Itu ti enjing-enjing teuing. Oh, di namanya enjing tadi atos enapan disiram deui. Oh, mohon. Salat zuhur teh nyiram deui. Oh. Mungkin sonten disiram deui haja subuh. Oh, mohon. Janten sadinten teh sabaraha kali nyiramna? Tilu abi mah. Tilu, sering-sering teuing atuh. Capek panginten. Capek dilakoni ya. Mohon. Rajin bener sih teteh. Aduh. Teh, punten nya. Ari ieu teh sareng teteh saha? Teteh Tati, abdi nama abi teh. Oh, Teh Tati. Teh Tati tinggal di kampung Pamoyanan, sahabat. Ari si Aana ka mana? Si Aana teh aya. Teh aya ka mana? Damel ka mana? Nyalira. Nyalira. Maksudna nyalira teh? Janda abdi teh. Aduh, baruk janda sih teteh. Aduh, sahabat, lagi-lagi saya itu ketemu janda lagi, sahabat ya. Entah kenapa ya, setiap vlog perkampungan saya teh selalu ketemu sama janda, sahabat ya. Termasuk si teteh ini ya, Teh Tati ya. Iya, Teh. Masya Allah, Teh udah lama menjandanya? Udah. Udah berapa minggu, bulan? Udah tahun, 8 tahun. Oh, udah tahun, Masya Allah. Kasihan sekali. Jadi teteh itu kerja kemana-mana cari nafkah itu sendiri ya? Iya. Teh? Oh, jadi udah punya anak, Teh? Udah. Berapa? Satu. Oh, udah punya anak satu. Laki atau perempuan, Teh, anaknya? Laki-laki. Udah sekolah? Udah. Oh, iya. Kelas berapa, Teh? Kelas SD? 3. SD? Oh, iya. Oh, kalau 3 SD itu berarti umur berapa tahun? Nikahnya? Itu si dedeknya? Si dedek mah 9 tahun. 9 tahun. Oh, iya. Mudah-mudahan pintar-pintar ya anaknya, Teh, ya. Boleh dibuka hareudang ya, aduh. Aduh. Oh, hareudang ya, Teh? Gusti, mohon ya Allah. Oh, hareudang ya, Teh? Iya, aduh. Itu nyanak cai? Henteu, ada caket. Oh, ada caket. Palih dinya. Oh, palih dinya nya. Oh, itu benar, sahabat. Jadi si teteh ini ke kebunnya lumayan dekat juga, jadi kelihatan atap rumahnya, sahabat. Bapak Ibu Teteh masih ada? Alhamdulillah. Oh, masih lengkap ya. Alhamdulillah, Teh, ya. Mudah-mudahan keluarga Teteh sehat-sehat semuanya. Amin. Mohon maaf, Teh, ya. Saya suka nanya-nanya terus gitu. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Ya, terima kasih. Kalau boleh tahu, Teteh enggak, kenapa enggak menikah lagi gitu? Kok udah, kuatan gitu si Teteh udah lama gak nikah nih, iya. Mungkin belum ada jodohnya kali. Belum ada jodoh ya. Mudah-mudahan ya. Mungkin kalau terus-terusan sendirian Teteh juga kan harus cari apa, cari nafkah buat anak, Iya. Cari ya resiko sehari-hari kan ya. Harus ada usaha. Terus Teteh setiap harinya di kebun gitu? Di kebun bantu-bantu mama. Oh ya, bantu-bantu orang tua ya. Terus yang ditanamnya apa aja ini? Ada cabe, bawang, Bawang, kacang. Kangkung, Oh, iya. Leunca. Oh, enaknya begitu ya kalau hidup di kampung itu. Kalau kita rajin bercocok tanam pasti apa-apa juga bisa kita petik ya. Iya. Buat apa, makanan sayuran itu atau buat dijual juga ya, bisa ya. Bisa. Oh, jadi Teteh ini cari nafkahnya dari hasil-hasil bumi, Iya. Hasil bercocok tanam. Terus Teteh sekarang mau lanjut nyiramnya atau mau pulang? Mau pulang sekarang mah. Karena udah. Iya, iya. Teh, mau tanya lagi Teh. Iya. Seandainya gimana kalau ada yang mau kenalan sama Teteh nanti kan, kalau ini saya direkam ya Teh, Iya. Di video Teteh nanti ada di channel Ade Vlog gitu kan, di video YouTube ya. Kalau ada subscriber yang nanya gitu mau kenalan, gimana Teh? Boleh, boleh, Boleh ya? Boleh. Kalau yang minta nomornya? Boleh, sok aja. Boleh ya? Iya. Kan sendiri, bebas. Iya. Tapi saya harus izin dulu sama Teteh. Iya, boleh, boleh. Ah, oke, oke. Oke Teh, mudah-mudahan Teteh ke depannya cepat mendapat jodoh lagi ya. Amin. Sesuai harapan Teteh ya. Iya, amin. Mudah-mudahan. Intinya kalau mau dapat jodoh itu yang baik, yang bertanggung jawab ya Teh ya. Iya, yang penting jujur. Iya, mudah-mudahan amin ya Teh. Oke Teh, kalau mau lanjut Teteh terganggu gitu, lanjutkan aja. Kalau mau pulang ya sekalian itu bareng. Iya, Ya. ayo kita Sampai pulang. Sampai jalan aja ya. Ayo. Teh, kalau ke jalan raya dekat gak? Dekat di sana, ah. Oh, itu ya? Mohon. Oh iya. Iya, ah. Iya Teh. Makasih ya Teh ya. Iya. Lain kali saya kalau mau ke rumah Teteh boleh nggak? Boleh, boleh. Insya Allah kapan-kapan Teh ya. Iya, boleh. Ya. Di rumah Teteh itu di pinggir jalan itu ya. Boleh gitu. Ya, jadi kalau nanyain Teh Tati ya, tidak asing lagi di sini. Tidak di Oke. sini. Oke Teh Tanya ya. aja Teh Ya. Tati gitu ya. Ya, oke. Terima kasih ya Teh ya. Iya, sama-sama. Oke sahabat, di video kali ini saya kebetulan ketemu Teh Tati sahabat. Aduh. Oke, video kali ini sampai di sini saja ya. Kita ketemu lagi di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.